Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra tepang dangu deui sareng Mang Barna. Alhamdulillah Mang dina kaayaan sehat atau mugi wae mitra dangu ge sami pada sehatna. Mitra urang neraskeun hanca garapan dongeng Mang Barna nu katunda carios kalayan judul Samagaha di Cempala karangan Ki Leksa. Urang teraskeun deui hanca nu katuna. Upami telepat hanca nu katuna teh parantos dugi ka dasar lain raja atah aduh. Najan elmu na teu sabanding jeung Raden Jakalara oge. Ari dibandingkeun jeung para ponggawa mah unggul keneh. Patih Jakabumi kahot kapercayaan Bagawan Eka Jaya dina mangsa baheula. Pami telepat dugi kadinya nya mitra. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu kocap kalah hideung ngadenge nu nangtang teh langsung ngaraneg. Ret ka tempat datangna sora breh Raja Jakabumi ngabedega nulak cangkeng makutana ngagebur huru. Sorot socana cahayaan mancerkeun cahaya sima ka kalah hideung. Hehehe, saha eta ginding naker eueuh raja na gitu manya aya raja geus kolot geus aki-aki eta mah nah eta anu ngaran Raden Jakalara je manya aya ngaraden Jakalara geus peot hahaha kabeneran begitu geda aing moal ngalelebar tanaga warek ngabinasa rakyat nu teu boga dosa. Aya mah pilawan nu saimang. Nya mending ieu we keun. Kolot-kolot oge lah. Mata kitu ge boga kawani, boga pangabisa. Boga anyelan di ditu na mamareun. Ceuk kalah hideung. Terus nyampeurkeun ka Raden Jakabumi ngajingjing pedang siluman nu geus boleger beureum. Raden Jakabumi ge maju kalayan tenang. Socana modaleng ka kalah hideung itu maju ieu maju. Atuh beuki lila teh beuki deukeut pada melong pada ngalalajoan ku sakabeh prajurit nu jag-jag keneh. Jep jembling aya sora nu kadenge iwati ngagelebugna sora angin. Recetna sora manuk jeung tingcungungna sora anjing nu babau. Lila-lila reg duanana eureun lak cangkeng bari ngadu pangabaran. Silih polototan bari ngabudalkeun elmu panemu. Pamepesan pangabaran jeung sima diwatek kabeh silih budalkeun pangabisa. Saha nyiga raja adawa tukang sasabu. Naha wawanianan mamake makuda. Tukang sasabu mah tara make makuda. Ceuk kalah hideung bari nulak cangkeng. Kurang ajar wawalak. Aing raja deuleu. Nya aing nu kawasa di negeri Cempala. Temal Raja Jakabumi bari kakerot amek. Kebeneran aduh. Kebeneran.
magis kolot can pangsiun. Yap ka dia. Urang pada nyekel sabuk melang dadu. Urang ijen ngadu jajaten jeung kaula. Saha anu unggul? Eta nu baris jadi raja. Ngawasa di negeri Cembala. Kaula geus lila boga rancana kieu. Syukur Andika buru-buru datang. Teu beda jeung orai nyamperkeun paneungeul sia mah. Ari sugan teh mangora kene. Geuning raja teh geus beot. Kuduna ge ngajedog. Geura pangsiun geus kolot mah. Mikir ge moal lancar. Loba pahili, loba pikun, loba salah. Geus kolot. Masih kene hayang jadi raja. Kuduna ge aing. Jempe sia jahanyam. Kaula teh sieun. Tegeung demi ngabela negeri Cembala. Hayo maju sia bangsat. Narik wani ngalawanan kaula. Cawani kunaon. Hayo maju sia. Mitra, duanana geus sarua amekna. Kalah hideung nyekel pedang siluman. Dicekel kudua leungeun. Sabab mun geus ngamuk eta pedang gede pisan tanagana. Ari Jakabumi nyekel pedang pusaka. Sarua dicekel kudua panangan. Hiu gulilap. Pedang Jakabumi seseukeutna kacida herang. Ari pedang siluman mah beureum ku getih teu herang. Tapi mata keung katempona. Hiu Belentrang diadu. Mangseuna nepi ka ngapuricak ngapuri naon ngadu mitra. Seak kadua kali na belentrang. Brai biji cahaya. Jengkang Jakabumi ngajengkang. Blek labuh diuk. Tapi pedang dicekal keneh napas ngahegak. Kesang mimiti biji. Hahaha. Geus labuh mah dedeh kojor. Sakeun sia urang ajar. Lepat. Warna beureum nyamer kana mastaka Raja Jakabumi. Kurentel. Kaki releng kagigir bleus. Pedang siluman teh ngadek angin. Sabot kitu Jakabumi hudang. Seak. Pedang pusaka disabetkeun kana punuk kalah hideung. Blug. Ngampul pedang teh teuterak. Gebeg atuh Jakabumi ngagebeg kaget. Naha kulit kalah hideung, mana teu as-as teuing. Pedang pusaka arang langka tepi kagagal. Tapi harita mah teu mampu nigas beuheung kalah hideung. Jakabumi nepi ka colohok bengong atuh. Rasakeun wawale aing ya. Ceuk kalah hideung kilap malik bari nyabetkeun pedang siluman. Seak lep Jakabumi ngelok plos. Pedang siluman teh kagigir. Barang malik deui dipapag ku pedang pusaka. Ku nyerang cereng. Pedang pusaka ngacereng sapotong. Erahna dicekel keneh. Ari pedang siluman meh-mehan nyabat beuheung Jakabumi. Ngan untung kaburu ngelok. Raja Jakabumi seber manahna. Tapi teu sugema lamun ujug-ujug kabur. Seret. Keris gagaman dicabut syak dipake nyuduk beuteung kalah hideung. Geduk. Paringkal keris milai jiga keong. Jakabumi bengong deui bakat ku kaget. Syak. Pedang rek nigas punukna gorendel kireleng. Jakabumi ngalabuhkeun maneh pedang siluman teh milepas.
setan teh lingas ya kurang ajar. Kalah hideung gemes. Lantaran sababaraha kali pedangna teu keuna kana sasaran. Aing lain bangke. Yang tu lingas. Kebiasaan ya kurang ajar. Siap. Kalah hideung nyabet deui tapi pos ngakan angin. Jeleng-jeleng jaka bumi munur, celek gigireun Ki Sarja. Red kagigir, kek kana gada gajeleng maju deui nyekel gada kudua leungeun. Cakakak kalah hideung seuri. Ngajegang bari nyekel pedang siluman. Hiu, pedang rek nigas punuk tapi dipapag ku sabetan gada kolepat. Cier. Bijil sora nu mata katorekan. Bareng jeung muncratna kemang seuneu. Koleweng syak pedang malik deui. Gada ngahiung bangbaraan ku nyerang kawas tadi. Dibarung ku kembang seuneu nu ngaburicak. Itu jeung kitu sababaraha kali. Nincak kana katujuh kalina. Gada ngagelenceng potong pedang siluman teu bared-bared acan. Raja Jakabumi teu nolih kana kacape. Jeleng munur kek kana tumak. Memeh dilempagkeun ngagerowok heula ka kalah hideung. Kalah hideung. Ulah sama ganya aya sia. Ya dumak anu baris mungkas hirup. Sia kurang ajar. Seak bersat. Tumak dilempagkeun mani nyewuk bangbaraan. Tumak cepet kana dada kalah hideung tapi ngan sakolepat ditigas ku pedang siluman. Cereng-cereng. Gagang tumak jadi dua raceleng ka kenca jeung ka katuhu. Raden Jakabumi kakerot bakat ku amek. Dua leungeun ti papar ketret ka Ki Sarja pakarang beak. Raden Jakabumi culang cileung rek maju deui keueung. Sabab panangan teu nyekel pakarang. Tapi memeh boga putusan. Teu kanyahoan kalah hideung narajang ku pedang siluman. Untung Ki Sarja rancingeus. Gusti mundur. Mundur Gusti. Ceuk Ki Sarja. Jeleng manehna ge luncat ka tukang. Blug Raja Jakabumi ngalabuhkeun maneh pos pedang teh ngakan angin. Kanjeng Raja rewas gorentel ngagorolongkeun salirana. Diberi ku kalah hideung. Diperek-pek dikadekan tapi pedang nyacag taneuh. Tapi kang ngebul mancawura ka Jomantara. Sakali mangsa Raden Jakabumi kasedekeun kapaksa ngagorentel nubruk suku kalah hideung. Geduk cungkel blek. Kalah hideung labuh diuk tapi pedangna teu lesot. Koreat Jakabumi nangtung teu anda parah di hiuk cekuk cekuk. Ngonyokan dada kalah hideung sataker tanaga. Tapi kalah hideung kalah ka ngagak-gak seuri. Aya nu leuwih di kitu euy. Pokna bari kuniang hudang. Leungeunna oyag-oyagan. Mana horeng pedang siluman geus usik deui rek nyabet Jakabumi. Seak jeung ngajauh leplos ngakan angin. Seak deui rek narok tarang leplos ngakan angin. Kitu jeung kitu sababaraha kali. Narajang jeung ditarajang teh sarua cepetna. Tapi taya hartina perang kikituan. Raden Jakabumi kawon tanaga. Lami-lami leuleus balas nyingkahan panarajang bari jeung teu bisa males. Nyatungtung nangerahkeun sesa tanaga berengbeng lumpat sataker kebek bareng jeung Ki Sarja. Gablek gae lah sia wuyu. Raja mikung sia aki kolot.
Kalau sedan dicacak aing. Woyo, alik diudah aing. Mitra kalah hidung susumar bareng bengudag raja Jakabumi. Tapi Ki Mursila encer uteukna. Pikenang tayungan rajana anu diberi musuh. Ki Mursila marentahkeun anak buahna pikeun ngahujanan Kalabiru ku Jamparing. Atuh breng ribuan Jamparing ngabelesat tina Gondewa. Sorana tepi ka ngaguruh kawas nyiruan kabur. Eta we tina kuloba-lobana tapi kaangkeup dibarungku sora anu saheng. Sakabeh Jamparing ditujukeun ka Kalahideung. Atunya puguh najan kulitna liat ge reuwas ningali kitu mah. Leg eureun Alam jadah. Naon ya? Kembang eurih gitu. Ceuk Kalabiru terus muterkeun pedangna. Hiung bakat ku tarik. Paralak-paralaknya betan Jamparing anu sakitu lobana. Breng malik. Tapi geus parotong jadi dua pasula breng kawas kembang eurih katebak angin. Tapi terus dihujanan ku prajurit Ki Mursila. Atuh teu bisa maju Kalahideung teh da kaganggu ku nakisan Jamparing. Najan kulitna liat ge kana mata mamatak bocos. Sabot Kalahideung nakisan Jamparing, Kanjeng Raja jeung Ki Sarja tapi kana kudana teu diengkekeun beretek kuda ditegarkeun ngabelesat lir pasar anu leupas tina sumpitna. Mitra kaum dangu para ponggawa sejena nuturkeun. Para pangiring nu dina kuda teu cicingeun. Terus lumpat nuturkeun raja. Sawareh dikenca, sawareh dikatuhu lolobana ditukangin. Sasat jadi bebenteng raja. Di mana Kalahideung nyusul, memeh raja teh pangawal heula anu tarung. Ari Ki Mursila terus ngagorowok mere komando nitah ngahujanan ka Kalahideung ku Jamparing. Malah akhirna mah sakurnu nyekel Jamparing ngahujanan Kalahideung. Tapi kapoek ku loba-lobana Jamparing. Kalahideung gogorowokan ngumbar amarah, tanagana dikerahkeun pikeun nakisan ratusan Jamparing. Pedang siluman muih lir kelecer. Cepetna nandingan kilat atuh taya hiji-hiji acan. Jamparing anu keuna kana awak Kalahideung. Ki Mursila sadar manehna diancam bahaya. Mun tetep aya di dinya, bakal pangheulana dipaehan ku Kalahideung. Lain teu melang ka rakyat, ngan manehna melang ka raja, bisi kumaha onam. Nya akhirna bareng-bareng Ki Mursila ge muru kudana, gajeleng beretek ditegarkeun, cul weh rahayat mah ditinggalkeun. Ki Mursila teu melangeun ka para prajurit, sabab cek terhitungan manehna, prajurit mah asal teu ngalawan. Ku Kalahideung moal dipaehan, da Kalahideung ge bakal butuh ku rakyat. Gero Ki Mursila ngagorowok. Sarja, dogon, sarja dogon. Cenah bari terus negarkeun kudana. Beuki lila beuki jauh ti medan perang, akhirna geus teu kadenge naon-naon. Jauh ti medan perang. Raja Jakabumi ge nya kitu. Terus mangprung dina kuda dituturkeun ku sakabeh pangawal
nutumpak kuda. Kisarja teu jauh ti raja, melang bisi raja kumaonam. Cag tuna heula anu kabur. Kacaturkeun para prajurit nu boga jamparing. Ari hantem-hanteman mah dipake jamparing teh beak. Karigonewana we hasilna ngan ukur capek. Napas ngahegak esa ngucur. Ari ret ka tengah pakalangan Kalahideung, tetep tak genang tung ajeg bari nyekelan pedang siluman. Set, hujan jamparing teh saat Kalahideung ngahegak bakat ku capek. Bajuna tepi ka jibreg ku kesang. Leungeunna sing sireumeun. Sabudeureun awakna namru jamparing nu geus parotong. Para prajurit bubar katawuran bur berlumpat patarik-tarik sieun dipaehan ku Kalahideung. Tapi Kalahideung teu ngudag. Manehna kalah mundur nyampeurkeun ka adina nu diuk bari marurung. Panona anu kencak baleboran getih sabab kasogok kutumbak basa dikarepuk ku ratusan prajurit. Badi gaun nu garaja. Sedih kah? Sugan teh sakabeh anggota badan tuas. Si hore mata mah uduh. Tapi buktina kebenangan ku tumbak. Tumbak bebenyit kurang ajar. Cik Kalabiru bari nemongkeun panona anu baleboran ku getih. Tenang sakitu mah. Agang boga ubarna. Cek Kalahideung tuluy maresihan heula pedang. Da lamokot keneh ku getih. Can bersih pisan. Geus kitu kakara diasupkeun kana sarangkana. Kalahideung rara tereret terus narukan pepucukan nu teu kakeceretan getih. Kam dihuapkeun digayem tepi kalemut. Geus kitu diburakeun kana panon adina. Waduh, panas banget lu. Kalabiru kumarurung. Panona nyeri. Udah kaget. Semua naon-naon. Beri sagudeng semua. Sok. Gege cager kena. Sok berem. Cek Kalahideung. Berwek. Berewek nyoehkeun baju. Panon Kalabiru dibengker ku Lamak Hideung. Ayu. Urang kakaradon pasti kosong. Darajana kabur. Aduh, beri Kang. Aduh, saha nu kabur Kang? Kalabiru teu ngartieun. Raja Jembala. Kabeh jeung pangiringna kabur. Ku akang teu diudag sabab teu perlu. Bae cenah nyingkah jauh. Da urang mah butuh teh ku karajaan jeung rakyatna. Tuh, rahayat ge kabur. Tapi da moal ka mana los cenah. Ngajan lumpat ge moal ngungsi ka nagara sejen moal. Tenang we lah, tenang. Aduh, syukur atuh Kang. Syukur. Meureun tulus jadi patih kuring teh. Ka mana kuda? Cek Kalabiru bari nangtung. Terus luak lieu rara tereret ku panon anu sabelah. Breh kuda temong rada jauh ti manehna. Terus duanana muru kana kuda. Geus kitu arinit kapusir dayeuh Cempala rek ngalindih karajaan. Kebat lampahna nu tumpak kuda ditegarkeun satarikna. Tekung silila jog anyog ka alun-alun. Tetela mah dijempling lir ibarat di astana. Kalahideung jeung Kalabiru kebat ka karaton. Jog anyog aya gulang-gulang duaan. Kalahideung jeung Kalabiru dihalangan dicaram. Teu meunang ka jero. Tapi Kalahideung kalah ngamek. Gulang-gulang. Lamun sia hayang panjang umur, kudu ngaulag aing. Bisi sia teh nyaho Raja Cempala geus kabur. Teu kuateun perang ngalawan kaula. Da ieu Kalahideung nu bakal ngawasa di nagri Cempala.
pilih usia mending dalu kaing mending badar. Mitra gulang-gulang ngahuleng manehna mikir. Aya percaya ayah henteu tapi ras inget kana amanat Raden Jakalara. Yen kudu bela Satya. Wawanena bijil deui, burilak panona buncelik. Heh, montong gagabah nyarita teh sia. Andika bisa asup ka karaton tapi lengkahan heula. Mayit kaula. Kitu cek gulang-gulang. Malah mah bari nepak dada. Gue kalah hidung teh amek. Tetapa sini deui syak pereupna nu buleud teh nyamer pipi gulang-gulang. Hebro. Kawawog jungkal. Bru namru. Karejet hos maut. Baturna colohok bengong. Kaget nyoka sakten kalah hidung. Anu bisa nyabok sakaligus terus maut. Undungna nu sejen taluk berek-derku terus nyemah. Cakaka kalah hidung seuri terus asup ka karaton. Kalah hidung diuk dina kursi kerajaan ucang-ucangan bari ngagak-gak seuri. Ari Kalabiru ngumpulkeun para eman jeung abdi-abdi karaton. Sina hempak merbayaksa. Terus dipapatahan. Yen ayeuna nu kawasa di Cempala teh kalah hideung. Papatihna nya manehna. Nu boga ngaran Kalabiru. Sing saha anu teu satia jeung teu satuhu hukum pati bagianana. Atuh meni sarpa para eman teh. Saurang ge taya nu wani baha. Nyaremah bari wakca yen rek satuhu. Geus kitu mah karaton teh direbut ku kalah hideung. Senang-senang di karaton. Pada ngamemenan, pada ngaulaan. Sagala kahayangna diturut. Marentahna dilaksanakeun. Kalah hideung laksana diuk dina kursi karajaan Cempala. Cag urang tuna heula. Ayeuna urang kocapkeun lalakon nu geus lila katuna. Braja Geni jeung Jasman katut Ki Gunali. Basa kabur ti medan perang henteu mulang ka kapatihan sabab era jeung wirang sarta sieun ku Kalabiru. Nyalumpat ka pasisian nyumput di hiji desa diampihan ku kuwu nu geus kapangaruhan ku Braja Geni. Didinya Ki Gunali diubaran, Jasman oge diubaran ku Braja Geni. Geus kitu kuduna tarekah Braja Geni diijabah, dua anak buahna cager saharita jag-jag deui kawas sasari. Braja Geni jeung dua anak buahna ngariung dibaturan kuku anu ngabelaanana. Susuguh geus nyampak atuh berak dalahar mani ponyo da puguh capek tas perang narohkeun jiwa. Reng sedahar kuwu tumanya. Pangapunten Gusti Patih. Kedah kumaha abdi teh salajengna naha teu peryogi lapor ka Kanjeng Raja gitu. Teu kudu paman. Teu kudu lapor da moal gunana lah. Ayeuna mah siapkeun pangawal. Awaskeun di sabudeureun ieu desa. Mun aya naon-naon bejaan kaula. Bisi si Kalabiru jeung anak buahna nyusul ka dieu. Da eta we lah. Nu penting nama eta we. Jawab Braja Geni bari kop kana surutu palenyun udud. Dawuh di mahalan. Sumangga Gusti. Mitra atuh geus kitu mah kuwu teh kaluar ti imahna. Terus nyaur dua ponggawa desa. Diparentahkeun pikeun ngawaskeun di tapel wates. Bisi aya wadia balad musuh anu nyusul. Beral dua ponggawa miang
lengkap jeung pakarang sabab bisa aya itu ieu di perjalanan. Ari Braja Geni jeung Ki Gundali katut jasman senang-senang we reureuh di imah kubu sagala rupa kaperluan dijamin teu aya kakurangan. Peutingna Braja Geni jeung Ki Gundali badami putusanana rek ngawangun deui pasukan perang anyar. Ari jelemana ngagunakeun rakyat desa saaya-aya. Terus nanya ka kubu hayang nyaho jumlah lalaki anu jagjag. Aduh Gusti, rupi nama tiasa langkung di 30, margi seseueurna mah tos sepuh sareng murang kali. Sakitu teh kedah sareng abdi katut ponggawa desa panginten. Naon-naon lumayan sakitu ge. Kaula teu butuh loba-loba sabab loba teuing mah bisi nyurigakeun. Saina kieu isuk-isuk kumpulkeun sakabeh lalaki anu jagjag keneh sina mawa pakarang sabogana. Sewaktu-waktu ku kaula bakal dibawa ngajorag musuh demi pikeun ngajaga keamanan di Cempala. Kitu ceuk Braja Geni ka kubu nu harita kacida satyana ka Braja Geni. Mangga Gusti, abdi sangem. Cek kubu teh isukna nyawe memeh biji lepanon poe ge jalma teh geus ngalinggung di buruan marawa pakarang sabogana. Aya anu tumak nu jamparing nu mawa pedang jeung bedog. Aya oge anu ngan ukur mawa arit paranti ngalajukut. Braja Geni bunga terus nangtung yang hareup kanu ngariung pok biantara gagah naker. Dulur-dulur nu sami kumpul baraya nu aya di desa. Kaula ngucap syukur alhamdulillah. Rehna kadang warga desa ieu boga rasa tanggung jawab anu gede pikeun ngabela lemah jaina. Da ayeuna kaula rek mere nyaho nagara Cempala deh keur dirongrong ku pangacau, diancam ku nu jarahat, rek aya nu ngarebut kakawasaan ti pamarentahan anu syah. Kiwari Raden Anom Jagalara keur daya, kursi kerajaan didiukan ku Patih Jakabumi, anu tetela hianat kana tugasna dipercaya teh kalagarek kumawasa. Sajabat kitu aya deui jalma sejen anu teu kurang jahatna, nyatana kalah hideung jeung kalah biru nu rek ngarebut karajaan. Takulantaran gitu hayu urang babarengan ngabela lemah jai, singkil ngaleledkeun leungeun baju nyakal pakarang pikeun nyingkahkeun musuh nu licik jeung hianat. Poe ieu urang latihan heula di mana geus brung tarung kudu unggul sarta musuh kudu tumpur. Sakitu pangharapan kaula. Kumaha kahardi? Atuh dijawab ku sararea kahartos. Ragem saur manuk. Urang desa teh loba kasieun. Najan satengah hate ge daek we da teu wani baha. Syukur ari kitu mah. Da ayeuna urang latihan. Nu bakal ngalatihna hulu balang anu gagah nyaeta Ki Gundali jeung Ki Jasman, pangawal kaula anu sadia. Engke lamun perang unggul, sakabeh nu milu ayeuna ku kaula bakal diangkat jadi ponggawa karajaan. Sagurang-gurangna jadi tumenggung. Mitra,
atuh saheng silih kedalkeun ka bunga. Aya anu nyerenge seuri liang irungna kemung, diukna ngadadak dangah, mani asanya geus jadi pangagung. Tapi aya oge nu ngeluk tungkul, nu kapikir lain pangkat jeung darajat, tapi kolepatna malakal maut di pangperangan. Satuluyna prung latihan, Ki Gunali jeung Jasman soson-soson ngalatih rakyat desa dijadikeun prajurit nu leber ku wawanen, pinter ngulinkeun pakarang sabogana. Kocap dina hiji mangsa, kabeneran harita teh pasosore kirawan Ciasar, aya 2 jalma lumpat ti babaranting kesa ngucur napas ngahegak muru ka Brajageni. Baranggok horeng 2 penggawa desa nu diutus pikeun ngajaga tea. Brekdeku cedoknya mah terus ngahegak, dadana turun naik. Aya naon penggawa, coba nyarita anu benar. Nun Gusti abdi ninggal pasukan kuda di jalan Satapak kukurubutan di Keboneri. Pangawalna samakta pakarangna, kudana lumpat tarik, taneuh dugi ka ngebul mumul kaluhur nun. Kitu cek penggawa lapor ka Brajageni. Baru kaya pasukan kuda, mana ayeuna? Maju ka dieu ada walain. Sumuhun majeng ka dieu. Cilaka. Pasti balan si Kalabiru. Para prajurit, siapkeun tanaga. Ayeuna pisan urang ngayonan prajurit si Kalabiru. Ngan aya hiji amanat. Lamun teu kuat ulah maksa. Tanaga awet-awet, umur ulah dihamur-hamur. Urang perang kawas engang, tas nyeureud terus kabur. Hayu, ini ayeuna pisan. Mitra, nyapuguh atuh prajurit anu kakarameunang ngalatih teh maniting rarenyag. Reuwas rek dipajukeun perang poe eta keneh mah. Tapi teu bisa magar kumaha, sarerea kapaksa nurut. Gunali Jasman, pimpin prajurit, gunakeun siasat gerilya. Musuh daloho ulah dilawan dihareup. Kardi, Unjuk sumpah Gusti. Temal Ki Gunali. Anu nyaritana semu gagah ayeuna mah. Atuh geus kitu mah bring init rek megat pasukan musuh anu disangka pasukan Kalabiru. Tuduh jalana ponggawa desa anu tadi, atuh babari megatna baranggok ka hiji tempat ret kalaneuh. Pasukan kuda teh bener aya, malah magis deukeut ka eta desa. Ngan lumpatna kenor ayeuna mah, sabab jalana nanyak. Brajageni ngajega nulak cangkeng, mureleng kanu keur aya di perjalanan. Barang diteges-teges, bet apal kana pakaianana, wawuh kana dedeganana. Brajageni teh kerung, hatena jadi cangcaya. Pok ngomong ka Ki Gunali, nah ada eta mah lain pasukan Kalabiru euy, tapi jiga-jiga si Jakabumi. Kitu cek Brajageni apalin pisan kana pakaianana. Kumaha tuh salajengna Gusti? Cek Ki Gunali. Ayeuna kieu perang teu perlu ayeuna. Sabab si Jakabumi can waktuna dilawan. Mundur kabeh. Kuwu ka dieu maneh. Cek Brajageni. Mangga Gusti. Kuwu ngadeuketan ari pasukan mundur kabeh. Dipingpin ku Ki Gunali jeung Jasman. Nyumput dinubuni supaya ulah kanyahoan ku rombongan Jakabumi. Kuwu
maneh kudu megat rombongan kuda. Ulah nyurigakeun. Malah kudu someah dareh deh. Tembongkeun kasatiaan ka Raja Jakabumi. Tanya maksud jeung tujuanana, sangkan kaula bisa nangtukeun tindakan anu tepat. Unyuk sumangga Gusti amit sajamios ngajalankeun pancen nun. Cek Kubu bari cedoknya mah. Leos ini lempang ngagandeang tenang. Muru jalan anu baris kaliwatan ku rombongan Raja Jakabumi. Braja geni jeung anak buahna nyumput ngawaskeun ti kajauhan. Lantaran hayang sidik kanu ngabring dina kuda. Sedengkeun Kubu teu jiga-jiga rek magat rombongan. Lempang biasa we bari rarat reret kawas keur ngarona desa. Cager harta mitra hanyakal kabujeng nenglong. Hatur nuhun kana perhatosanana, insyaallah enjing tepang dangu deui. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah